إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والبيت الكرام شهد لا إله إلا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا
barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Fastajabna lahu wa nazzaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Fastajabna lahu wa nazzaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu wa nazzaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalina wal akhirina wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina sahabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin amin. Allahumma zal salawatika wa barakatika ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abdika wa rasulika wa imamil khair wa qaidil khair wa rasul rahmah. Allahumma lina siratal mustaqim, Allahumma lina siratal mustaqim, Allahumma lina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalika fadlun minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma ni'matana dawlatana ulama qaiman wa uladatan ulama. Allahumma ya Allah atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kitabul Arba'ah was-Sa'il. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yen kaula ingsun kalawan nyebut sifat Allah kang muraim dalam dunia tur kang welas asih ing dalam akhirat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lan dausapun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatun marhumatun wa la yudbau anhumul bala'u illa bil ikhlasi wa du'ahim salatihim wa du'afatihim. Ummati ing lapat ummati utawi umat ingsun, ummatun iku umat marhumatun kang den rahmat, wala yudbau anhum lan ora den tolak anhum saking ummati al bala'u opo penyakit, illa bil ikhlasi illa angin bil ikhlasi karena ikhlas, wa du'aihim lan du'ai ummati, wa salatihim lan salati ummati, wa du'apaihim lan pirang-pirang wong kang lemah saking ummati. Wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadayana urang ngabahas ieu kitab
tentang atau yang berjudul tidak akan ditolak suatu penyakit kecuali 4 perkara. Pertama-tama yuk hayu orang ucapkan panjatkan puji syukur ke Allah yang Maha Ghafur anu tos masiankeun ka urang kabehan paparing-paring kenikmatan anu teu bisa dikupuri, nikmat anu tidak ada ukurnya, yakni Gusti urang kabehan nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang bisa diuk di majlis ieu kulantaran Allah anu ngagerakeun. Pantas urang ngucapkeun kalimat syukur ke Allah Subhanahu wa taala atas nikmatna. Anu tos masiankeun keimanan keislaman nu aya dina awak urang. Anu tos masiankeun jasmani sareng rohani sehingga urang bisa lalempangan ka madamai, urang pantas bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Anu tos masiankeun ka urang nyaeta sagala-galana baik anu kadeuleu ataupun nu kadeuleu, urang pantas bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Shalawat seiring salam marilah kita panjatkan salam kita, salawat kita kepada baginda kita semua, panglima alam yang sudah memperjuangkan umatnya dari zaman biadab sampai zaman beradab, dari zaman Toyota sampai zaman saat kini kita kerasa, yaitu corona. Dari zaman Siti Rabiatul Al-Adawiyah sampai zaman Siti Rabiatul Adawiyah, dari zaman Siti Rabiatul Adawiyah sampai zaman Siti Nurbaya, dari zaman Siti Nurbaya sampai zaman Siti Badriah, dari zaman Siti Badriah sampai zaman Siti Budiah, yakni Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sudah memperjuangkan umatnya sampai darah titik penghabisan. Beliaulah yang membawa bendera kalimatul haq la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sampai saat ini. Pantas kita bersolawat kepada Allah, pantas kita bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pantas kita mengagungkan keluarga beliau, dan kita pantaskan berhormat kepada turunannya, yaitu para kekasih Allah yang sudah memperjuangkan agama Islam ini, sehingga kita semua bisa merasakan betapa nikmatnya, betapa indahnya, betapa istimewanya itu Islam. Yang saya hormati pada keluarga besar Abah Haji, mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya hormati juga pada keluarga Darul Hikmah, para santri, mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan tema kaulan nek mawakeun tema yang judulna nyaeta moal bakal ditolak suatu penyakit kecuali 4 perkara. Naon eta? Bahwa Kanjeng Nabi pernah bersabda, wa qala sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatku, ummatun marhumatun, umat yang penuh dengan kasih sayang, penuh dengan rahmat, penuh dengan cahaya, penuh dengan keanugerahan. Wala yudba'u anhum, tidak akan ditolak kepada umatku yaitu penyakit illa bil ikhlasi, kecuali 1 ikhlas, 2 doana umat, 3 salatna si umat, yang keempat yaitu jelema-jelema anu lemah.
jelema anu teraniaya, jelema anu dizolimi, eta doa anu mustajab. Kurang ngabahas hiji-hiji kedak Nabi ukos kumaha sih wala yutpau anhum eta ditolak moal bakal ditolak na eta penyakit ku hiji keikhlasan. Mana nu ngaranna ikhlas eta? Nu ngaran ikhlas eta tersembunyi, teu bisa diucapkeun, cuman hanya hate anu bisa ngarasa. Tingali urang setiap urang maca Al-Qur'an, aya dina Al-Qur'an surat Juz Amma, surat anu terakhir, surat anu ka 112 nyaeta surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas, di mana orang ketika maca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, ketika orang maca surat ayat kalimat ikhlasna, mantap orang belajar dirinya. Ketika orang ditimpa musibah ku Allah, terima baik orang, terima. Ulah babeja, ulah kemana-mana. Ieu mah geuring saeutik, nyeri huntu saeutik, langsung masang status. Halo gas, Kiki lagi sakit nih gas, doanya gas. Ngadoa mah ka Allah, lain kau WA, lain ka status dan ka medsos. Kadang orang sopong nek ibadah bae ge nek tadina ikhlas terjadi ikhlas mana ketika orang ngalaksanakeun salat tarawih be ibu-ibu biasana ieu. Ibu-ibu ya nek tarawih sok mawa HP teh. Nek salat tarawih be saja salat tarawih foto-foto heula. Guys, malam pertama tarawih guys. Semoga diterima amal ibadahnya guys. Tarawihnya diterima guys. Atuh hendak kumaha diterima awal ngabege geus hayang kadeuleuh ku batur. Ibadah ulah ibadah mah ulah hayang kadeuleuh. Kudu ikhlas hate urang. Ketika orang ditimpa musibah kudu ikhlas. Ketika aya nu ngahina kudu diikhlaskeun. Ketika aya nu ngomongkeun kudu diikhlaskeun. Ketika aya nu ngadu domba kudu diikhlaskeun. Ketika aya anu ngahujat ikhlaskeun. Ketika aya anu ngajatohkeun ikhlaskeun. Artina naon? Pasrahkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Tah dirinya penyakit bakal ditolak. Amun urang belajar ikhlas. Tapi amun urang teu daek ikhlas, penyakit moal bakal leungit. Mana contoh? Contohna ketika urang HS di imah kunaon isukna kapalingan. Nah, ketika kepalingan tah urang nyaho ieu barang ieu nu leungit ya. Nah, urang ulah nyalakeun ka sasaha, ulah nyalakeun ka Allah, ulah nyalakeun ka jelema anu nyokotna, tapi nyalakeun ka diri urang. Mana hikmahna? Ketika leungit berarti urang selama ieu jarang sedekah. Maka penyakit datang baik. Penyakit eta leungit kieu. Kapalingan teh penyakit. Ketika leungit barangna ikhlaskeun hate urang. Dengan ikhlas insya Allah bakal digantikan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah sieun setiap barang anu dipika cinta ku urang dicokot ku batur dengan rasa ikhlas insya Allah. Insya Allah bakal digantikan ku Allah nu lebih istimewa deui, anyar deui. Tah ketika ikhlas. Jadi ada dua faktor ketika orang kalengitan. Hiji, muhasabah. Naon? Introspeksi diri orang. Oh, orang selama ieu tilok sedekah. Keduana, orang kudu belajar ikhlas ini datang. Kudu belajar ikhlas. Sebab naon? As-shadaqatun tatba'ul bala. Sebab sedekah mencegah orang karena segala penyakit. Tuh. Dengan cara sedekah insya Allah sabraha nu kudu disedekahkeun sabraha eta mah saukur kemampuan urang eta mah baik eta 1000, 2000, 3000, 4000 sampai semampu urang. Sanajan urang teu mampu teu gawe tapi urang bisa bersedekah mangga
eta ngajadikeun ka urang ganjaran, ngajadikeun ka urang keikhlasan ke timbulna. Nah, geus bisa urang ngajalankeun keikhlasan ke ku Allah, sanajan teu dibere julukan ku manusia, tapi ke Allah teu dibere julukan naon eta ahli mukhlisin. Ahlina orang-orang yang ikhlas. Ketika ditimpa musibah ikhlas, ketika orang muriang ikhlas, sebab kunaon? Karena Allah lah nu ngatur, Allah nu mere jeung urang ge kembali kudu ka Gusti Allah. Kudu kembali ka Allah. Maka dina Al-Qur'an aya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya dari Allah dan kembali pun kepada Allah. Urang boga harta yang disaha syariatna manusia, syariatna urang ikhtiar. Urang boga keluarga nang disaha nang ti Allah, syariatna ti pamajikan urang kayaknya boga anak, boga cucu, boga cicit, boga minantu. Karena Allah kabeh nu ngatur geus Gusti Allah. Mantap ikhlas dengan hiji perkara eta ditolak kena penyakit nyata dengan keikhlasan insyaallah dirinya bakal leungit eta segala penyakit eta. Nu kaduana wa du'aihim, doana seorang umat ketika penyakit urang hayang cager hayang leungit mata ngadoa lah minta ke Allah ulah pas cager, ulah pas sehat, ulah pas geuring nabe urang karek ngadoa keur cager ka mana. Ya, ketika urang geuring ngadoa keur cager lagi ngadoa. Tujuanna naon? Keur cageurna supaya ulah kena musibah, keur geuringna ge keur ulah nepi kana musibah. Naon musibahna? Hate deui urang geus mah penyakitna dohir. Hati ke gering nih, bulan tahun. Ini musibah teh dikategorikan ada penyakit baik. Boga duit musibah, boga pemajikan goreng musibah, boga kabogo goreng musibah, dulu pinggir kurang musibah. Tapi imam musibah imam membawa berkah. Masya Allah. Tah dengan cara berdoa, ya orang kumpul penting, ya orang ngadoa, nah insya Allah segala penyakit bakal leungit nu aya dina awak urang. Dengan hiji keluarga anu ngadoa, maka kabeh keluarga menang keuntungan. Tapi amun hiji keluarga eueun nu ngadoa, maka terkenalah musibah eta kabeh. Kok bisa sih? Urang ngadoa kabeh keluargana ngadoa, menang keuntungan. Tapi kok orang tengah doa, bapaknya atau mak selakina tengah doa, anaknya untuk mama itu kabeh tengah doa, maka benarlah kabeh. Contoh mana, bapaknya kena penyakit, pasti pemajikan naripu, anak naripu, uang naripu, tak kabeh. Tapi amun nggak doa, caranya kabeh, udah ripu, karena sehat. Dia orang bisa kumpul gini kurang, karena aku sehat. Bisa kumpul gini, coba amun beri, mau katil. Lagi dikobong Saya juga ketika ngadoa di bangsa orang mah kalau bahana doang ketika ditimpa musibah karena doa kerja firman itu ya Allah ulah nyeri untuk kuat jadi bang jagur kan ya Allah ulah jadi isu karena menjagur ulah mau dahar SD ulah minum SD pokoknya mau hati-hati kula tak dirinya dijawab ke Allah jagurkan isukan kok non isukan nggak akan SD baik tak kurang ingkar ke Allah ya Allah ulah tiba musibah penyakit ya Allah ulah janji amun jagur ulah bakal ibadah nu rajin sholat nu rajin ya Allah bakal sholat nu rajin ketika cager ditungguan ke Allah diberi bukti cagerkan kuain siap tapi dilekan kuain tak Allah mana siap ibadah Allah cager mana kuyuran kene baik mana nongkrong kene baik mana ulin kene baik cenah mah kamari seker geuring ngadoa ka aing cager ya keur hayang cager poe dicagerkeun malah sing ngingkari sabodo dia eta mah sia kene den kena musibah dan aing
Allah teh. Wae mah cukup sanu ngadoa dikabulkeun wae. Sanu meminta dibere wae. Sanu berharap saya kabulkan. Ya Allah gitu. Masya Allah. Tah dirinya apa enak. Geus cager mah poho. Aya deui nu kaduana. Ketika jelema nyebut Allah, ngadoa ke Allah, kedua ketika ditimpa musibah, mana gempa contohnya. Ketika ayah gempa be, astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah itu ayat lagi, ya Allah lindungi kami, ya Allah lindungi kami, ya Allah. Tapi amun musibah biasa deh. Tuh, kadang orang kesopoh ketika musibah bekarah. Padahal geus diajarkeun ku Rasulullah, amun hayang ditolak, amun hayang penyakit leungit dina awak urang, tah tak lobakeunlah urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Sanajan urang teu bisa bahasa Arab, tapi bisana bahasa Sunda, bahasa Indonesia, ngadoa bae. Allah mah bisa. Allah mah nyahureun, Allah mah maha segala-galana. Sanajan urang bahasa Sunda ge Allah mengerti. Mandarin cincang cincung cincang aja. Allah mah nyahureun. Siang-siang maling saya nyahureun. Allah mah teu kudu ditonjolkeun ku Allah. Kajen dilama teh nyahureun ge. Allah mah nyaho. Tuh. Masya Allah. Tah nu kaduana, anu katiluna nyata salat. Dengan cara salat insya Allah segala penyakit bakal leungit kabeh dina awak urang. Mana iri hati, dengki, hasud, fitnahan, adu domba, segala macam tetek bengek di awak urang leungit kabeh dengan cara sholat. Sebab benar isinlah urang tukang sholat ongko, tukang ngaji ongko, tapi sok hewa ka jelema, tapi sok ngajauhan jelema, tapi sok mitnahan jelema, tapi sok ngadu domba jelema, tapi sok toli iri we ka jelema. Iri eta nu penyakit paling bahaya teh iri. Panasan jelemana, panasan. Kos kumaha panasan? Tetangga meuli kompor urang ngagolak. Urang nu kabakaran. Tetangga meuli kulkas urang nu panas dirisna. Aya. Tetangga meuli kipas angin urang nu liurna motor bae. Teu kabeuli. Itulah penyakit iri teh itu panasan bae jelema. Tapi amun urang sering salat beribadah ke Allah, yakin pasrah tawakal ke Allah, insyaallah sanajan tetangga meuli embim ge tetep moal kagoda. Moal kagoda. Deukeun bae 10 tahun deui aing bakal meuli we sarobe eta mah. Moal tetangga beli motor, kamu temeng kenalpot, bang, coba kenalpot coba, bang, coba klakson, kredit, orang yang kredit, kredit, masya Allah. Tapi amun orang salat teh, wah kagoda, Senajan tetangga orang beli mobil, beli motor, kulkas, kompor, magicom, dispenser, segala kipas angin, wah. Tah dirinya penyakit mau datang ke orang. Amun orang irian baik penyakit bakal timbul. Mana penyakit bakal timbul? Tetangga beli motor, orang hayang motor, teka beli motor, jual sawah. Iya karena otak. Untung sia bapak anu pabeli. Ya, aing mau ngumpulkeun duit jeung beli sawah kunaon sia dijual hayang beli motor ulang kabin bina. Tah datang musibah. Teu dibelikeun motor anakna, ayeuna naon? Anakna hewaan kolot. Jadi penta dikene bae, dibelikeun kene bae. Ayeuna naon? Hilang akal, jepret dipayahan anak, dipayahan bapana, dipayahan mana. Ieu loba kejadian kitu, masyaallah. Musibah kamari penyakit datang. Di mana? Tuh, di Gembong. Eta sakeluarga. Cuma saya iki pamajikanna doang ya Allah. Karena ieu hate. Hate penyakit hate eta. Naon? Kecemburuan sosial. Cemburu main ka pamajikanna. Ngarasa aing tukang ojek,
gitu. Pamajikan aing gawe, aing naon pamajikan dulu berlitna. Nah, tadi sebenarnya di pamajikan. Nah, intinya lah aing naon. Tujuan meureun. Ah, aing mere. Naon ngaranna? Deuk mere. Kurang mana ngaranna teh? Aing mulai bunuh diri ya supaya mere kapok lah gitu kasih pamajikan dikikeun gue supaya kapok. Ternyata naon? Dan kapok meureun teh di sewu. Kayak kabeh aman apa ya? Gitu kan. Kedua anak mana nak pae di kos. Kamari tadi sore kurang ngobrol dengan kiai. Kayak di daerah itulah, daerah Tangerang Selatan dari itu. Eta aya bunuh diri. Bunuh diri di luhureun kuburan bapana. Jalan ka sakidong di kuburan ieu suku manehna gantung. Eta pas ada kuburanna. Nah, eta bola alam gara-gara enak kadoang dah penyakit hate kene bae kita tarima ku dulu-duluna meureun kadang-kadang memang masalah warisan hilutna ayeuna naon teu puas meureun aing ya bunuh diri di atas kuburan bapana di Masya aju di gua Sulawesi dilakukan bunuh diri gara-gara lockdown alasanna naon teu kanakahi anak pamajikanna ayeuna bapana bunuh diri. Tuh, karena penyakit hati intinya sempurna anak keimanan itu sempurna keimanan lantaran dalam matirah salat begitu akhirnya langsung putus asa banyak padahal di dalam salat kita mengatakan inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin sering saya ngomong ke budak sati ulang pasrahkan ke Allah pasrahkan segala musibah naon segala macam eta rasul Allah. Terus Allah nu ngatur jeung urang kudu pasrah ka Allah. Nah, saya teu panas teu cemburu saya. Teu iri saya. Teu iri misalkan saya boga kobong. Pinggir saya aya kobong da ditu rame, saya teu rehe, teu cemburu saya. Teu. Biasa bae. Nek kayaan eueun atuh geus aing ngaji. Kudu ngaji, saya ngaji, aing ngaji saya ngajaran. Itu kan kecemburu amun pesantren amun hayang ramai bae mah moal ngaji contoh kieu saya ieu panasan di rumah misalkan iri bae gitu ataupun di hayang kasohor itu karena hayang ulah lah males ieu bisa atau hayang nungguan rame mah nungguan Mang Soleban nungguan si Sitan nungguan si Tejan nungguan Mang Dian nungguan Mang Bangdi kumpul di iraheun ngaji teu bayo ya kan ayeuna sakieu ieu pilihan Allah. Abah pilihan Allah masih sehat kene alhamdulillah panjang umur emak tua segala kabar di dia mampu di kurang kabar mampu segala di panjang umur eta pilihan Allah supaya aya di jalan Allah supaya selamat sehat dina para penyakit dengan cara silaturahmi insya Allah penyakit terus leungit kabeh amun lain karena Allah karena sadari karena sahabat, karena bebaturan mau ngajadikeun pahala, mau ngajadikeun ganjaran. Aju buruk mah, iya, aku kita mah pribadi niat kurang masing-masing. Hese amun dibicarakeun mah, hese. Aing mah kepete bela, aing mah kaditu bela kamu barok bela. Mau barok mah loba cewean, wah sejarah kadinya mau ngajadikeun pahala, karena niatna gor. Tapi amun urang niatna kadieu ngaji, insya Allah menang ganjaran. Ganjaran double akhirat menang dunia menang mana dunia tak ada hareun ukuran dia kan dia nikmat dunia nikmat akhirat tak engke jangan ngarasakeun ke dia yaumil kiamat di situ percaya mun hayang ngarasakeun nikmat akhirat maka heula bae tah etalah dengan cara salat insyaallah inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin kabeh hidupku matiku, ibadahku, sholatku karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasrahkeun ka Allah. Urang posisi keur kieu teu boga masalah, baik boga masalah, pasrahkeun ka Allah. Ya, pasrahkeun ka Allah. Urang teu boga beas, pasrahkeun ka Allah, tapi ulah luput urang kina ikhtiarna. Mana usaha urang? Amun teu usaha, males urang asupna. Jelas dina Al-Qur'an mana
Innallaha yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah mau bakal merubah seorang diri atau suatu kaum bila mana si kaum merubah sorangan. Tapi nanti ikhtiar urang. Amun hayang pinter ngaji, kudu ngaji. Amun hayang pinter ceramah, kudu bisa baca buku, baca Quran, baca hadis. Amun kurang hayang bisa kori, kudu belajar kori. Kami kudu aya pembelajaran kudu aya teknikna. Urang hayang akan bala-bala, ente langsung akan bala-bala. Kudu nyieun urang. Ya kan? Mamatak jadi bala-bala. Tariku kosong kene meuli di warung lepet. Jadi siapa bala mau mungkin. Kudu di masak oa, kudu di sopun dikeuntan. Arab diadon tak jadilah. Gitu urang eta bakal jadi urang tah. Ya. Geus beres tah salat, lajeng ngadoa urang leuwihnya insyaallah eta bakal dikabulkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ih kok bisa? Sokai amat sama iman. Ih yakin. Yakin bae urang mah. Yakin bae. Sanajan doa saya diterima ku Allah Subhanahu wa taala, tapi aya para jamaah nu di dieu anu ngaminkeun sugan we ieu aya nu ikhlas ieu, aya nu karena Allah ngaminkeunna eta lah nu diijabah. Mata nikmatna berjamaah teh kitu. Sanajan urang bodoh ngadoa tapi aya nu ngadoa anu ngaminkeun kita. Jadi doa nu ijabah ku Allah Subhanahu wa taala aya nu ngadoana tapi nu ngaminkeunana mana percaya bae. Contoh Mang Budi amin ya Allah amin. Dengan arti ge bahasa Arab tapi mana percaya ya Allah, percaya bae orang amin. Amin teh naon percaya. Percaya bae ya Allah. Ulama kajian tengah arti ge bahasa naon eta bahasa Sunda bahasa Arab itu. Tanya artinya tapi cuma percaya pangkabulkeun ya Allah. Gini kabul Allah. Benar. Kabul. Belum tentu kalau bae belum tentu diterima doana. Yang mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebab naon aya nu ngaminkeunana. Nah eta lah. So, laju nu kaopatna nyaeta wa doa faihim, nyaeta jelema-jelema anu lemah. Naon teh jelema-jelema anu lemah teh? Lain jelema-jelema anu lemah ibadahna lain. Jelema anu miskin tapi taat ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Nu kolot tah dipenta doana. Insya Allah jauh tidak penyakitan. Dengan orang-orang lemah nukos gitu tah, kan ngerasa bodoh baik, ngerasa bodoh diri orang. Sana jangan miskin gitu, rezeki kurang kiki baik lemah baik dirinya. Jadi kudu siap orang. Sana jangan jelema anu ngerasa bodoh baik ka orang, anu ngahina baik ka orang. Ih tetap kurang lamoyan, tetap aya Allah orang. Pasrahkeun bae ka Allah. Insyaallah Allah anu bakal ngatur kabeh. Allah anu bakal ngatur segala-galana. Aya jelema nu ngahina ieu atas izin Allah supaya naon ngalatih ka urang supaya naon kuat teu sia dihina. Gitu. Tuh aya nu ngejek tuh. Tuh si mana nu ngejek tah. Dijadikeun pembelajaran ka urang, ulah jadikeun emosi. Jadikan pembelajaran ke orang teh bersabar. Aya nu mitnah ngadu domba, ih sabar ke bae. Sabar ke bae. Ya emang kalau belajar bisa ngomong kieu kumaha gitu, belajar heula kola ge. Belajar. Emang sakedeung waktuna 9 tahun saya mendirikan pondok. Emang nanti segitu gampang, luar biasa Mang Cerong. Luar biasa. Fitnahan, adu domba, keirian, sampai saya di masyarakat di omongan kieu cenah nyawa naon sih budak leutik karena budak kamari doang sok kiai sakitu saya ceramah ngaji mau kitab masih kene bae maksud tapi teu dianggap serius ku saya. Oh sebab aya ngomong naon terima tuh syukur terima alhamdulillah gitu bae saya. Emang nu ngaji dia doang lah teh deui jelobaan mungkin kajian ayah hijin nu hewa ka orang masih kabehan terima ka orang kitu bae. Pernah ribut saya itu kajian laporan besar kemarin gitu tuh nangis sampai ayah datang ke imam orang bari ceurik secara pribadi ya Ustaz kula terima ka sorangan maksudnya sorangan jadi hina ya ku budak tak si anu sampai kasih kula bae bikin teu wani ka sorangan
Sebab non ayah anak kurang lagi kesorangan. Amun anak kurang ngaji, mau bisa ngaji, kurang lu kodok. Sampai cerik si mata. Aduh kibela Pak Ustaz. Amun cak Pak Ustaz dia, hajar saya harus di rumah itu. Ya kalau di rumah mana? Gitu kan. Ulah. Kunaon sorangan ngambek, saya kayak gitu ngambek kok. Karena jangan saya panas hati gitu, emosi gitu, tapi kan saya mau belajar gitu kan. Nulis baik. Saya baiknya anu dihina dengan rasa kunaon sorangan ngadengin saya dihina tapi kok marah gitu kan. Kecuali sorangan wajar, dia makan saya gitu. Ayo kan anggaplah angin berlalu. Dong itu masih bau na doang sampai dulu. Tapi semua kebel kan sengit dulu. Semua bau banyak. Kecuali Mang Budi gitu. Apa bu? 2 jam 3 jam. Berit lewat tak supaya, kotor lewat supaya. Ceong ke moyongan lembah. Masya Allah. Tergantung main nama itu deh, yang menabilik, dia langsung jebol. Menobin langsung retak. Luar biasa itu, nah, tapi ngajadikan suatu hiburan. Masya Allah. Tahu kieu, wah rame kobo. Kajian mata puring ke. Jangan kebel di, amun kana cai kok. Masya, tapi ayah namanya hati saya kahibur namanya nu tadi dah suntuk ayah mana terhibur, ayah muda terhibur. Udah jenuh saya semakin semangat ke saya itu. Tapi ulah sieun jadinya tah saya yakin ke Allah semakin loba ujian, semakin datang ujian ke saya pribadi, semakin luhur kurang naik. Walau alam yakin. Karena Allah menguji kita sesuai batas kemampuan mereka. Amun kurang kuat insya Allah naik di derajatna. Ujian terus dong tangan kelapa semakin tinggi semakin kencang lagi. Nah kita beres. Jajal naik tangan kelapa ke Bang Budi. Dan bisa meter 2 meter ke ngos-ngosan. Naik tangan kelapa kaluhur. Ada yang ke si Abah. Aduh be. Bos, harap hiji. Bos. Luar, be. Kalau mau pas sama karena sama aku, ini aja awak-awak nah. Orang kan mah awak dan raga, cek abah terkirain mah kelapa dong sama enggak orang ini jelma-jelma mana waduh. Nah, dah kau hiburan nih mah hiburan. Sebenarnya udah jadi kenyeri ate bodi. Marah apa ya? Gua mau marah apa ini Mang Ceom marah. Nah, jadi lemah bae, jadi wong lemah bae lah Allah Subhanahu wa taala. Ulah ngarasa diri sombong teu pantes urang. Boga naon urang dimilikan ku urang, jeung manusia mah wajar sombong, tapi jeung Allah ulah sombong. Sebab naon di pas langit aya langit deui, di luar langit aya langit deui gitu. Urang boga motor hiji tuh, batur mah boga motor 2. Boga motor 2 tuh, batur mah boga motor 4. Tuh, batur mau boga motor 4 tuh, mainnya mau boga showroom. Kata boga showroom teh, ih ulah sombong sia. Tuh, batur aing tuh boga pabrikna. Tuh, jadi nu kudu disombongkeun. Kau lah bisa ngajar kieu, ieu saya teu sombong. Karena aya nu lebih hebat ti kaula deui. Aya nu lebih pinter deui gitu. Tapi kau lah ngarasa pangbodohan, panglemahan, pangdoibna. Karena non terpantes kaulah sombong ka Allah Subhanahu wa taala. Yakin dengan hal nu kos kieu insyaallah kabeh bakal jadi keberkahan ka urang kabeh. Amin ya rabbal alamin. Nah, ya jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya bahwa umatku adalah umat yang dikasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Jadi moal bakal ditolak ka umat eta suatu penyakit kecuali 4 perkara eta. Hiji, ikhlas. Kedua, umat anu sok ngadoa bae. Katilu, umat anu salat. Kaopat, nyata umat yang selalu merasa lemah saja. Pasrahkeun bae ka Allah. Pasrahkeun. Sia teu meuli motor. Aing mau beli motor. Pasrahkeun bae ka Allah. Temahkeun hate urang. Ulah siapa jalan-jalan kemana? Ke Karangbolong. Kurang gitu, coba biasa baik, boga.
ulah. Ini biasa bae, lemah kan bae. Ulah mas, ayo jalan-jalan sekali itu, gitu. Ulah mana? Itu. Beda Mang Budi mah. Cuma jalan-jalan. Udah gua amat sih ya karang bolong ayo tuh. Si lempang kayak nyanyi itu beda nak bayi. Karena bawa karpet. Petaladin yang sekali ngencan hujan kan. Tanya opat perkara eta insyaallah penyakit bakal leungit karena diri kurang kabehan. Mudah-mudahan orang jadi ahli-ahli orang ikhlas ke Allah Subhanahu wa taala. Orang termasuk orang-orang yang tidak luput dari doanya Allah Subhanahu wa taala. Orang terluput dina salat kewajiban orang ke Allah Subhanahu wa taala. Yang orang terluput menjadikan diri orang lemah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di depan manusia ya orang terpantas sombong, tapi kurang pun dilemahkan. Lemah bukan berarti kita tidak mampu, tapi kita bisa mengukur dan bisa meneliti dan bisa ngaranna teh nyimpulkeun mana anu nu kudu dibeli jeung mana anu teu dibeli. Ini ulah sok boros tadi. Sekira-kira teh pantes teh ieu aing meuli ieu, pantes ulah. Aing kira-kira melihat kanan iya ngeunah teh nya teu ngeunah ngarasa ulah ngarasa ngeunah beli katalah kanikmatan nah dirinya kan ulah ngarasa kabeh dibeli jika orang buka puasa contoh campur nasi padang gorengan aja aibok buka jeung non cai doang teh manis ngor mah kieu seueur cenah atuh sih kumaha seueur lah yang ngider kayak anak kader aku sebulan di jalan kan gitu. Nah dirinya ya sakitu bae mudah-mudahan bermanfaat. Insyaallah dengan opat perkara itu orang bakal diangkat penyakit segala penyakit musibah ke Allah Subhanahu wa taala. Sameme ditutup kurang doakeun tadi aya titipan ti guru kaula anu di Pasir eta Umi Iya atau Kiai Haji Nawawi pangdoakeun dina penting ieu 100 poena Umi Hajar Rohimah daripada istri Kiai Haji Sujai Pasir. Jadi loba penting ieu mah anu aulan di Sen Nawawi tanah Bantani nu 100 harina di pasar di Jakarta nyata Majlis Rasulullah haul anu ka-7 nyata Habib Munjir Al-Musawa. Kurang doakeun para beliau diterima amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Si mudah-mudahan kuburanna dijembarkeun, diberkahkeun, dicaangkeun penuh dengan kerahmatan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kurang kabeh nu hadir di dieu, si mudah-mudahan doana diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ala diniyalah wa likulli niyatin sholawina hadrati khususun ilari aja simah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mungkin sakitu bae si pribadas lebih kurang mohon maaf amun aya omongan anu salah eta datangna ti pribadi kaula karena kaula mah jelema nu pada salahna loba lemahna loba dogina loba noda dan nadana bila mana aya kata-kata di pribadi kaula bener insyaallah eta datangna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.